Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simkuring Rita Tila. Ulahi lab di like, di share, di subscribe, di komen saseseurna kanggo Eltra Studio Channel. Mugia langkung sukses. Eltra Studio Channel keren. Atur nuhun. Ayo, mana bakakak teh, Ibu? Bakakak teh mana? Atau asak, Chan? Aya, oh, gini iya, Bibi, aturin. Ngabejaan si Bibi, mah. Mana tisuna, Neng? Tisuna, Neng? Cek cek.
Ya, masih kena ayah, ya ibu-ibu rempong yang dipoto heula cenah. Dan nyata loba gaya hari ibu-ibu masuk loba gaya nanate. Ibu dipangnyepangkeun bakak. Sok bakakak. Orang pabel budol bakakak. Jang Muhammad Muhammad Isa dicepeng sabeulah. Ieu bakakak teh cenah lambangna karena masalah rezeki gitu nya. Dicepeng. Sabeulah ewang. Jang Isa nu ieu tah nya di Jepang sok diangkat kumaha entos dirinya sepengan heula diangkat terus ieu mah diangkat terus kana cepengan sing pararage hari nyepengan teh sing laras-laras di cepengan nya pegang sing laras. Bismillahirrahmanirrahim 1 2 3 ditarik bedol ya. Ternyata lupa ngna rezeki teh cenah istrina Neng Dera ajang Isa mah tiar tu pahili wae ikut on pantos ieu mah cepengan dia mah cepengan anu ageung mah simpen dikeresekan kin katong dikatongokeun nya kaditu ieu dicepengan sok cepengan kaditu mayuna kina kupingkeun dicepengan sing lana cepengan atuh kalawak tak sing nerawak nya dicepengan kuduanya hanya dicepengan. Pananganna ka dieu jeung. Tah kitu. Hitungan mendekat, dua mendekat, katilu gegel. Nya. Siap? Siap. Dina. Urang hitung. 1 mendekat, 2 mendekat, 3 gegel. Tahan. Ya. Alhamdulillah. Bagus pisan poseuna euy. Alus tah. Alhamdulillah. Tos mangga ka ditukeun. Alhamdulillah rutuyan acara di uit dukeun ka akhir rengse aya halangan hareup. Maka ku pribados ya acara ditutup ku wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengna dilajengkeun ku panggung utama. Thank you.
nyanggakeun kanggo kulawarga besar Bapak Ule atanapi Bapak Suherna. Nyanggakeun kanggo pangrasa Bapak Kadus. Dalingding asih nukuring dalingding asih urang ngalangkang galeh lamunan ngagalindeng tembang tilam kamar. Dalingding asih nukuring dalingding asih nukuring ngalangkang galeh lamunan ngagalindeng tembang tilam kamang. Basak kuring arek mingan anjeun cacap ngahaleuang laum patare magandrung geterasa cuma rita duh kudu paenggang. Dalingding asih jatining asih jadi angkengan urang dua di pengkolan urang pisang ret katukang sumorean duh dalingding ngegeri diri sorana kantun hareng mos hawar-hawar ngajauhan tetep geget jeung gugupan duh tembong deui gupai deui salajengna Kang Oyo. Nukuring
paling di asing ngalangkan ngalangkan kelemunan ngagalin daling di asing nukuring daling di asing nukuring ngalangkang ngalangkang galuh nemu ngagalin deng tembang tilam kemenang basak kuring arek minyak anjen cacap ngahalem laung patare magandrung geter rasa cumarita duh kudu panggang daling di asih jatini asih jadi angkehan urang duaan di pengkolan urang bisa ret katukang sumorea daling di negeri diri sorana kantun arewos hawar-hawar ngejauhan tetep geget jeng gugupai salajengna Kang Oyo nyanggakeun kanggo kapangersa Bapak Ujang Jablay aduh bak
jana hati nganter manena. Aduh endana babarengan sauyunan silih asi saat timi heman pahet janji moal bukah dehi unggal Sabtu sore datang ka manena waktu kuring wakca ka manena resmi ngajak tunangan pahet mi cinta ukur rangkul tresna pikeun jauh na kuring ejeng manehna hiji saati cina kang oyo asandi ayak kula waktu kuring panggil jeng manena hati letik nyarita aduh manisna waktu kuring wau aduh bakjana hati nganter manena aduh endana babarengan sauyunan silih asih saat timihewan pahet janji moal bukah dehi unggah Sabtu sore datang ka manehna waktu kuring wakca ka manehna resmi ngajak tunangan pahit mi cinta ukur rangkul tresna pikeun jawabna kuring ejeng manehna hiji saati babarengan sauyunan silih asih saperti ngahiji Sabtu sore sok tagi wurhate asa ngarep datang tanda ning satia waktu kedah ucap di manehna getruk kurasa bagja aduh bungana
cipanon kabungan pikeun saksina kuring nampak cintana henteu nyalahan nungga genang teh saha bieu teh Kang Oyon Cep Satria Allah Alah. Mohon masih keneh anom yuswana teh sabaraha taun eta teh kulang? Neme 11 jigana. 11 kelas sabaraha eta teh Cep Satria teh? Kelas 6 SD. Alhamdulillah Cep Satria aya nya. Pun guruna Cep Sandi oge aya anu ngagaduhan Cibadak alhamdulillah parantos aya Kang Oyon. Mohon. Ka channelna Eltra Studio. Hatur nuhun.